Barudak ieu nuju nararaon nya, ngarariung di saung siga nuju masak ieu teh, masak naon kira-kira ieu barudak teh? Aeh aeh, geuninganan masak taneuh. Ajang naon atuh nya barudak, taneuh dipasak jiga kieu? Menikat kudu diseuneuan bener. Da diasakan oge moal bisa dituang ieu atuh barudak, nanaonan nya. Tapi keun wae ketang, daripada nyonyo wae HP sapopoe. Resep keneh ningali barudak karikieuan abi mah da. Eta nuju nuang naon barudak? Ukeun atuh. Aeh, ningal Sujanang nuang jamu ieu teh, padahal jamu haseum tapi jiga nu teu haseum. Meni teu kireum-kireum, meni siga jamu amis wae. Emang da ari barudak mah ketang ngosok karuatan kana kitunana mah. Baraya, ieu teh videona disambung dina waktos sore-sore tah ieu teh budak teh. Komo aya baturna atuh Sujanang mah. Leledokan teh tambih we sumanget, ampun da. Duka kumaha atuh nya nyarekna ari budak kieu. Ayaku resep-resep teuing kana leledokan teh da. Tuh tingal meni dugikeun ka ditaplok-taplok kitu eta leutak. Dijantenkeun sabun muka eta mah. Tos dicaram ieu teh nya baraya. Bisikeun pajar diantep cenah budak teh. Tenang we nya, da ieu teh bari diantosan.